Aya ge Syekh Mansurudin waktu ka Lampung. Begitu ka Lampung ngadenge raungan suara maung teangan kunyana, ternyata orang maung katimpah kayu. Dibagai tanya, "He maung kunaon mah katimpah kayu?" cenah. "Kunaon mah katimpah kayu?" Ulah hees cek kita teh. Atuh sia teh cek Syekh Mansur mah hees sagala. Tuh maung hees katimpah kayu. Jelema hees keur ngaji, heuh galedeg. Cilaka pokona. Maung sakitu gagahna katimpah kayu. Atuh komo ngaji mah aduh geus. Tungtung mah cenah aing ngadenge kitu ngarenjag bae. Cek bau minta tulung kula Syekh Mansur wauheun cenah. Daek aing nulungan tapi dengan catatan perjanjian. Heeh kula janji pokona moal ngaganggu bae. Lain soal ngaganggu ka kaula bae. Kasade ka anak incu deui moal cenah. Lain ka anak incu bae cek Syekh Mansur. Pokona malah ka murid-murid Syekh Mansur kula moal ngaganggu. Wah geus bener. Sumpah wallahi cek maung demi Allah kula moal ngaganggu ka anjeun, ka keluarga anjeun, anak incu anjeun, jeung kan wau ka anjeun, ka murid-murid anjeun, dengan catatan asal nyebut Buyut Mansur kula paham. Geus diangkat ku si Mansur, diangkat mah make cinggir. Make cinggir ku Buyut Mansur eta kayu sakitu badena teh. Set. Masya Allah aya jampena lain sacinggir-cinggir. Ai siapa cinggir siapa tuh palingnya keceli tah mah tuh. Aya jampena. Ya tamkhisya ya tamkhisya mashtaba ya bartasya. Aya jampena. Paranti perang. Nah, tidinya atuh langsung sungkem mau. Geus selesai masalah. Alhamdulillah. Datang ka sababaraha taun, datang ka ayeuna pisan. Lamun aya anu diganggu ku maung kemudian nyebut Buyut Mansur aman. Manjur jasa saya Mansur mah terkenal jasa. Di Lampung lamun aya anu diudag maung geus langsung ya Buyut Mansur mau ngaleos. Mau ngaleos.